Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gorobacep anu satia satuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayana urang ngaguar di carnyam atanapi carita nyambung tina majalah Mangle tahun 1863 nomor 72. Carjam anu baris kapidangkeun dina dangat ayeuna judulna nyaeta Orok Dipake Tameng. Ye yasana Bapak Chandra Hayat. Sumangga supados tinyang kolong ting kana waktos wilujeng ngadangukeun. Ya aya kagagelan di teh pamirsa ti girang rumpaka pangintanya atanapi ti redaksi ti ngawitan Mangle ieu Juragan Chandra Hayat ngelebetan deui karanganana nu judulna Orok Dipake Tameng sarta ku girang rumpaka diomat-omatan pisan supados ulah dugi kateu ditamatkeun sapertos dodoja ti nemu bagja. Leres pamirsa cenah geuningan nya teu tamat cenah dina Mangle na teh dodoja ti nemu bagja teh, tapi upami aya bukuna mah paintanya urang diteraskeun di pedara anjeunna nyanggeman saurna teh nya ku kituna mugi para mitra Mangle teu kedah cangcaya kitu cenah tah ieu pamirsa ti girang rumpaka teh. Mangga atuh nya urang lajengkeun. Dina tahun 1853 zaman werit loba culik di kampung Cijame aya dua budak parawan keur meujeuhna rumaja putri hirup katilu bapana nu geus rarempo nu cikal ngaranna Rohani di anih-anih ari adina ngaranna Rohanah di anah-anah ngaran bapana katelah ku anakna lalaki nu cikal Suwarta jadi Pasuwarata. Suwarta teh geus maot bareng jeung indungna jadi korban Rajapati kudu ngagarong ka imahna dina tahun nu anyara kaliwat. Lain nganduaan bae anu harita jadi korban tepi kahanteuna teh loba deui sumawana nu tatu. Ari karoroncodan mah sakampung taya nu diiwalkeun. Pasuwarta geus teu makaya boga ge kebon di Gunung Hayam sawah di Padarincang teu ieuh digarap lantaran teu kari kudu ngaranjah. Lain digalaksa ku sato hewan tapi ku urang leuweung nu disebut goromolan teh. Hirupna eta nu tiluan ku saaya-aya bae ladang jual jaar sakur nu payu boh pakean boh ingon-ingonna asal barang halal. Sajabana ti geus kolot Pasuwarta teh boga panyakit mengi tah eta ana panyakitna kanceuh estu mata kuatir. Tempo-tempo Pasuwarta sapeting japut teu sare salenyap iwal ti renghap ranjug eungapeun hese ngambekan. Loba ari nu haat mere ubar mah atawa nu nyumbang-nyumbang malah loba para jajaka anu bro-broan barang bere. Da puguh eta dua budak teh rupa teu menta patut teu nganjuk gareulis nyalari tur nyalantri. Tacan soteh baroga salaki can diparengkeun bae ku pangeran lain pipilih nyiar nu leuwih. Hiji mangsa Pasuwarta kanceuh leuwih parna ti nu enggeus-enggeus. Anih jeung anah baradami yen kudu ikhtiar ubar kadayeuh menta tulung ka bibina mantri klinik da digawe di rumah sakit Cihampo. Isukna tabuh 8 anih anu kapilih indit geus milu kana wahon aci ti Ciawi Tali datang-datang kadayeuh tabuh 2 maklum gorobag teh teu gancang. Kawas geus kitu kuduna kawas geus kitu diaturna ku nu ngayuga. Anih teh make kapaksa kudu mondok di dayeuh lantaran ubar teh teu beunang didadak. Isukna ge meuli heula ari peta jauh ti apotek anu deukeut geus tarutup. Di ayana ge ubar teu aya tutumpakan keur balik. Da ari geus sore mah langka aya mobil anu wani-wani kumalampreng. Nah atuh deui waktu Anih subung di imahna ana baradag teh ka Cijame bet aya deui anu ngagarong. Saeusina kampung sakura kakayaan rakyat sarupaning kadaharan, pakean, pare, ka embe-embe ti kandang sumawana hayam ti paranje mah kabeh ge taya nu mangga pulia. Teu kolot teu budak teu lalaki teu awewe
tepilih bulu sakur anu ngalawan mah pagoletak ting kudupung tatu malah loba anu jadi babatang. Kajadian anak kieu keur ana sorangan nungguan bapana ti isuk jeput manehna meh teu ingkah ti imah ngan kaselang kacai basa lohor jeung asar beuki nyadak kaburit sakuriling bungking beuki poek beuki comrek iwal sora pepengeng jeung tonggeret hawar-hawar siit incuing di astana nu kadenge teh. Waktu mendetkeun janela kabireungeuh lalai pating kaleper kalaluar tina pongpok usuk awi kalong pating gaya bag langit angkeb ku pihujaneun hawa ngelakab anah ngarasa keung beres salat magrib memeh curug hujan anah nyamperkeun ka bapana nu keur ngalempreh di pangkeng terus ngarancetan bitisna bari ngarampas sirah nu gering manehna nyarita, "Bapak, atuh urang kadayeuh we satungtung teu damang mah urang titirah." Ngadenge carita anakna kitu pasuarta lir ngadak-ngadak tanagaan deui korejat hudang sarta mencrong kana beungeut rohana. "Ana haking, Bapak, teu gering teu sing cager ti bareto ge, tapi Bapak geus aya rarasaan yen hamolila deui asana mah rumingkang di pawenangan teh." "Bapak," cek rohana, beri mengpekan celik ku dampaleungeun duanana. "Tong sasauran kitu." "Atuh da nyai, Bapak teh cager. Gening tadi disuntik di klinik. Sareng apan Bapak teu gugah-gugah." "Disuntik soteh bane we mantrina kudu hirup tina ladang nyuntik. Ari pang teu hudang-hudang mah da puguh keur hayang gogoleran bae." "Tapi Bapak moal pupus." "Anak king, ari lebah umur mah Bapak teu bisa ngukur. Lamun geus waktuna cunduk mah isuk hayu sore rampes." "Na teu palai heula uninga abdi sareng teteh Cumarita." "Kahayang mah kitu, nya muga-muga bae." "Bapak sing damang atuh, nu mawi ge hayu urang tatamba di dayeuh." "Kadayeuh." "Muhun Bapak kedah damang dugi ka katungkulan bagja abdi sareng teteh." Nah, pasuarta sorana leuleuy heug ngedang deui sarta rumenghap beungeutna sepa-sepa ge ngadadak marah may lir nu nembongkeun ka bunga. "Bapak hamo ninggalkeun indung maneh nu geus leuwih ti heula dipundut ku nu kagungan. Dalah salengkah Bapak moal deuk nyingkah. Hayang kalongok saban poe lamun pareng cager teh. Bari-bari ka kebon atuh. Ingat we Bapak mah kana pamenta indung maneh. Basa hayang ngendongan anak si jenat. Maklum kakara incuan atuh. Moal poho-poho. Ani sare di enggon ieu. Da nyai mah apan didayeuh keneh keur sakola. Bapak ditepas jeung barudak okade opatan. Kira-kira wanci sareureuk kolot. Ari galetek teh sisi lembur kalere kahuruan. Tangtu ku urang tukang. Teu nyaho ti anggalna. Da harita Bapak kasarean. Geus 4 peuting atuh. Da salembur noron teu sarare. Disidik-sidik. Masya Allah. Mana horeng seuneu teh lebah imah lanceuk maneh pisan. Sapada harita Bapak ngajewang bedog. Kop kana kalak. Bakri jeung tumbak. Tapi karek gerek ngojengkang. Dicarerak manten ku barudak. Basa nama lain lawan-lawaneun. Atuh Bapak teu bisa kumaha da kapikir yen angot nungan ukur nyalindang gobang cacak nu samagreng ge caricing taya dayana. Teuing sabaraha jam lilana seuneu ngabela-bela. Nu tetela mah hurungna beuki lila beuki gede. Bedil beuki dordar beuki ragoting borobot. Kudu madakaan harita teh daerah urang keur dikosongkeun atuh urang leuweung teh jadi samemena ngaruksakna ngagarongna jeung nandasa jalma-jalma nu sakira dipicuriga ku maranehna teh babakuna kasakur nu sok pagaliwota jeung tentara. Tah nyaeta pisan nu matak lanceuk maneh jadi korban oge lantaran raket teuing jeung Mayor Jamal. Zaman keur diurang dijadikeun keneh teritorial batalion.
urang tukang nyarahun maklum rea esang-esangna. Rag pasuarta eureun heula nyaritana ngarenghap sababaraha kali panonna muncerang kana lalangit siga aya nu keur dipikir ngarenghap deui bangun eungap. Nyai pokna deui lanceuk maneh teh harita saborondoyot jeung indung maneh lastari ku panandasa deungeun na kungsi aya dosa naon atuh ti karuhun urang nu matak aya cocoban nu sakieu beratna. Ana angot pamajikan si Jenat jeung orokna mah kapanggih geus renghek dina tumpukan lebu. Bangun pageuh nanangkep budak da jadi hiji atuh layonna teh tayohna wae manehna teh rek lumpat ngan teu kaburu da katinggang manten ku pamikul nu hurung. Kitu tah Nyai kabeh ge moal kapopohokeun katenjok keneh ku bapa. Mamah kapanggihna ti sisi balong nyelap dina dapuran cau padahal tatuna mah teu parna kabedil lebah puhu pingping tapi loba teuing kaluar getih meureun pangnepi ka hanteuna teh. Lamun digugu mah kahayangna bareto kawas moal kajadian kitu teh. Napalayeun naon emak teh rohana megat kalimah. Bapana ngarahu nya eta puguh ge bapa nu salah sugan teh moal pikieun. Muhun palai naon atuh emak teh rohana ngadasak. Hayang nuturkeun maneh kadayeuh melang cenah sakola eueuh nu ngaladenan ngan ku bapa teh digugu da angkanan teh teu perlu ku syariatna bibi jeung paman maneh anu sakitu nyaraheunana. Nya eta atuh sugan teh moal nepi ka aya kajadian ... nu matak jung wae maraneh mah ayeuna geura parindah bapa mah kapalang rek nungguan indung maneh. Dabongan bapa eta ge teu ngagugu kana kahayangna bareto. Tetela bapa nu salah moal Nyai bapa mah moal ingkah. Kadong dora pindah nyingkahan balai ge sanggeus indung maneh taya di kieuna. Parantos wae bapa teu kedah nyeselan salira ku anjeun tos takdir emak wae eta mah. Nya takdir abong paeh ngan sarupa dipundut ku nu kagungan dalah kumaha wae oge jalana paeh mah kitu-kitu keneh bae. Bapa mah moal indit anak king hanas urang tukang daratang deui keun teuing ari geus waktuna mah. Sanajan bapa nepi ka paragat ge ari memang geus kitu kuduna mah ngan aya ari kahayang mah samemeh ajal teh. Aya kapalai naon lamun teh mah tepi ka dimangsa upama geus cunduk waktuna bapa hayang kalaksanakeun dipundut nyawa di dieu di imah ieu kubur gigireun indung maneh sing kahapit ku kuburanana lanceuk maneh sabondoroyot. Lamun ieu kahayang teu kasorang kawasna di kalanggengan teh bapa mau ngarasa lugina. Bapa ceuk rohana beri negerkeun maneh bapa moal wakapupus kedah katungkulan heula abdi sareng teteh. Ulah poho anak king Allah teh tunggal nu nangtukeun hirup jeung paeh. Urang mah manusia kana sagala ge teh nyaho sarta sakabeh pareng aya di anjeunna kahayang Nyai kitu. Muga-muga wae sing dikersakeun ku Nu Maha Kawasa. Muga-muga sing aya umur sarerea. Enjing ge enjing teh Ani sumping nyandak lanong kanggo bapa. Sada hujan gening ceuk bapana bari curing hak. Tos diwanci Isa mula mung teu ageng. Nyai ka dieu geura sing deukeut. Bade aya pikeun naon bapa teh? Ceuk Anah bari ngadeuketan bapana. Rampa dina handapeun kasur kaluarkeun sok tondeun tah digigireun bapa. Anah nurut pek ngarampaan kana handapeun kasur manehna ngagebeg lantaran leungeunna ngarampa gobang. Nah Nyai bangun rewas. Bapa nyimpen nu kieu ti iraha ti barang ditinggalkeun ku indung maneh.
Anah unggek-unggekan bari mureleng kapikir yen dihente-hente ge bapana hayang mulangkeun ka nyeri kanu nandasa indungna katut lanceukna ngan teu bisa peta kawantu nu narandasana lain udag-udageun. Nya Nyai moal woleh panasaran lamun teu laksana adu hareupan tarung rebut umur nu matak eta barang teh dikekeweuk wae. Nyaritana bari haharewosan. Sawatara jongjongan bapa jeung anak pahulang-hulang bari silih pencerong, itu ieu pinuh ku pertanyaan-pertanyaan dina ati nu teu kedal. Tabu sabaraha ieu teh? Ceuk Pasuarta rada tarik. Tabu 1/2, Bapak. Ceuk sora lalaki ditepas, bedas jeung ngagoronggong, lain sora Anah anu padeukeut di dinya. Gebrug wae panto sadadi jejak. Teu lila brai muka, angin ngahiu ka jero. Cempor parem. Sapada harita ting belesat baterai ka sakuliah imah. Kira-kira aya 5an ku panenjo Anah mah lalaki daredeg arabus ka pangkeng. Lakadalah sanajan eueuh kagablog ge sumbangkeuneun dewek mah kabeneran aya bawaon euy. Nu nyarita teh dedeganana jangkung gede ngan beungeutna teh sidik. Anah meung peuan serab ku sorotna baterai nu ditojokeun pisan kana beungeutna. Ayo nangtung milu ka tonggo lumayan keur pamajikan katilu. Pokna deui bungah naker bangunna teh. Ngadenge aya nu ngahina kitu jeung keur mah eukeur geus ngunak-ngunak ti tadina. Pasuarta ngadak-ngadak jag-jag saperti nu cager sarta hatena geus teu katahan deui ngan seak hiuk wae gobangna nu keur dikekeweuk ku Anah disabetkeun. Nu diancam palipisanana si jangkung gede. Dasar Pasuarta lain jelema bantrak-bantrakeun atuh. Sakitu keur gering jeung dinu poek teh masih keneh awas kanu diarah mah. Nu ngajorag teu ngeuh ieu yen Pasuarta geus taki-taki, teu nyarahun yen ti tadi ge geus kanyahoan yen manehna aya di luareun imah ngarintip. Tapi anu disamber ge lain jalma atah-atah atuh, lain jelema lolong dinu mongkleng. Barang bedog geus deukeut pisan kana palipisanana karasa hiukna, manehna ngagilak saeutik bari miceun heumbatan. Saukur kulit gigir pepeuteuyanana bae nu katodel ku congo gobang teh. Jeung najan saeutik berbei bae getihan. Lantaran serangan nu mimiti gagal jeung nyamber angin, Pasuarta buru-buru ngarobah kuda-kudana. Manehna ngarobah sikap sarta bedog nu geus milepas teh dibebener deui kaayaanana. Eta kajadian teh pohara cepetna dadina sakedet netra serangan ti Pasuarta geus milepas deui ti tukang. Bedog gan karisa geplaseun nyamber punduk musuh nu teu disangka-sangka teh aku si jangkung. Tapi dasar anu keur dilalakonkeun atuh. Persis dina rek bek pisan teh dumadakan aya nu mantuan, jelema pendek DDP, bedog Pasuarta dipahpralkeun kanu duaan. Beneran pisan duanana oge kana lebah angeuna. Aduh. Nu duaan ngajerit. Terus dijojolongjong, namru teu usik deui. Adi si DDP mah bari dicentok teh dipapag ku tuur beungeutna, teu wudu bancunur jeung bijilan kecap. Cep deui congo bedog Pasuarta kana walikatna kudupung deui namru. Aya bahagya Nyai di alanteuran geuning Bapak teh. Teu kudu hese asruk-asrukan ka leuweung neangan damang kelukna daratang sorangan sosoroh kojor. Hei, agi-agi sombong, modar sia. Ceuk salah saurang tinu anyar datang nu geus nyabut bedogna bari rek nyabat cangkengna Pasuarta. Tapi kakarage ngaheumbat geus karampas manten ku Anah nu ngagunakeun andukna dipake pangebut. Breut. Beungeutna disambar atuh mending ngagoak bari nutupan beungeut. Panonna asa bucat keuna ku tungtung anduk. Masingan ngagunakeun anduk oge geuning ari jeung elmuna mah ulah dianggap enteng. Kumaha sia ceuk Anah bari nyacer pueuh ceulina nu ngagohak ku tonggong bedog nu dicerek ku leungeun kenca meunang ngarebut. Bapak aing sombong, anakna mah komo deuleu. Ieu mah setan sugan.
Cek si jangkung gede rada mangsar mingsir lantaran teu bisa nulungan anak buahna anu papada kateter. Aya opatna geus jadi babatang, kalima keur dihancak ku Nyi Ana. Dasar ti Cicadas terah Cimalaka turunan Cibalumbu, murid kahiji guru penca di Burujul. Anah teh ngaluarkeun pangabisana nang tayungan bapakna. Geus limaan urang leuweung nu ngudupung teu ngap deui teh. Nu duaan tatuparna saurang ngajahjar teu usik teu malih dicahcer ku Anah teh ayeuna karitarung ijen. Tapi si jangkung loncat ka tukang teu kanyahoan di beledag we ngabekaskeun pistolna sababaraha kali ka luhur, tapi ditujukeun kana langit, da ditujukeun ka pasuarta mah disinyalahan keuna ka Anah. Heug sakitu mencrangna keur bawaeun cenah. Barang aya suara pistol, brag deh ka jero imah teh aya nu arasup leuwih ti 5an, kabeh samagreng ku pakarang. 2 di antarana mawa obor jeung blek minyak tanah. Nu ditarajang jadi kawalahan ayeuna mah, lain lawan-lawaneun deui. Komo sanggeus kana tonggong Nyi Ana aya congo bedil ditompokkeun ku si jangkung gede mah. Waktosna kabujeng sae pamiarsa. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.